Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun dumasar kana pangajen ti pamarentah puseur rancang gawe tim PPKM Mikro Jawa Barat nyangking ranking kahiji di luhureun Bali jeung Yogyakarta. Tapi dirina nembrakeun masih rea zona merah anu masih rea zona merah dina hambalan RT tur RW. Kukituna dirina miharep tim komite penanganan COVID-19 ngajuk juga sakumna RT anu masih zona merah. Dumasar kana penten dina hambalan nasional, cara gawe tim PPKM Mikro Jawa Barat aya dina ranking kahiji di luhureun Bali jeung Yogyakarta. Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil nembrakeun eta hal teh dumasar kana 12 indikator diantarana edukasi, sosialisasi, ketak ngabagikeun masker, ketak nanjerkeun kadisiplin jeung sajabana. Tapi Ridwan Kamil ngembohan masih rea zona merah dina hambalan RT jeung RW di sakuliah Jawa Barat. Kukituna dirina miharep tim komite penanganan COVID-19 ngajugjug ka sakumna RT anu masih zona merah. Ridwan Kamil miharep aparat desa salawasna ngalarapkeun cara gawe produktif anu diapresiasi ku pamarentah puseur. Titip pesan lewat media kepada para aparat di desa, RT, RW, Babinsa, Babinkamtibmas, Satpol PP semua, kinerja terproduktif ini yang diapresiasi pusat mohon dipertahankan seterusnya. Patali jeung prak-prakan ngungkulan reana zona merah dina hambalan RT jeung RW, Ridwan Kamil miharep vaksinasi dimaksimalkeun, salah sahijina ku cara ngamangpaatkeun kaluan maksimal sakumna mobil vaksinasi anu bakal ngadegdeg langsung ka imah warga lansia. Budi Hartati, Bandung TV.